Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah amma ba'd. Maha pinuji Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan kanikmatan dipasikeun ku Allah ka urang sadayana. Alhamdulillah tiasa sampurna mang pirang-pirang kasolehan kasayan berkataatan ku urang diikhtiaran jikeun kadenget-denget ayeuna. Alhamdulillah dina wengi ayeuna sim kuring tiasa hadir di tempat sabada mingguan kamari hadir di tempat barijeng tadi bingung make baju nu mana bisa siga nu kamari deui. Margi di live streaming bising kaya jamaah si Ustad bisa gak terbuka baju deh. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, kanggo ngawitan sim keuring sejadel doa kanggo panganten sakalih ku doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Mudah-mudahan Allah maparin kabarokahan kangge aranjeunna duaan dina saat kenging kanikmatan atanapi sabalikna sarta Allah ngempelkeun duanana dina kasayan. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, dina Al-Qur'an ada beberapa tipe keluarga yang Allah gambarkan pada kita. Degikeun ka Allah milih mengabadikan nama-nama itu dalam Al-Qur'an. Allah ngagunakeun kalimat a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innallaha astafa, dan Allah memilih. Istofa itu Pak, pilihan yang langsung Allah yang menentukannya. Upami manusia anu milih namina istakhara. Napa istakhara? Lamun aya hiji gadis sumping 2-3 pamuda nu bade ngalamar ka eta gadis kanggo nangtoskeun pilihanana di antawis ikhtiarna teh salat, istikharah, milih anu pangsaena. Istakhara pilihan manusia, ari istofa mah Allah anu langsung milihna. Disebat ge al-mustafa, manusia pilihan. Lupi nu kabayang ku ibu-ibu ari Mustafa teh naon? Kentang goreng. Kena jadi kentang goreng Mustafa. Mustafa teh ibu yang terpilih, yang dipilih nah jadi kana kentang goreng. Iman cenah Pak saur sepuh urang kapungkur. Nah kentang goreng eta disebut al-Mustafa. Uninga sejarahna Bapak Ibu. Henteu pan jamaah haji urang pami angkat ibadah haji bebekalan teh eta kentang goreng jeung sukri. Uninga sukri naon? Suuk jeung teri. Aya urang Arab ditawisan ku urang Indonesia teh, "Haji, ayo kita makan." Lebet ka penginapan nu ieu aya nu eta, lebet ka penginapan itu aya nu eta. Unggal penginapan Indonesia aya kentang goreng nu eta. Ceuk urang Arab teh, "Hadza al-Mustafa." Oh, ieu teh ngaranna teh Mustafa. Istofa itu pilihan yang langsung Allah menentukannya. Dalam Al-Qur'an Allah menyebutkan innallaha astafa Adama. Allah memilih Nabi Adam, wa Nuhan dan Nabi Nuh, wa ala Ibrahim wa ala Imran. Nukatilu jeung nu kaopat mah Allah tidak menyebutkan perseorangan. Nu kahiji mah Adam, nu kadua mah Nuh, nu katilu mah ala Ibrahim. Tidak Ibrahimnya saja tapi keluarga Ibrahim. Nu kaopat wa ala Imran, tidak hanya Imrannya saja tapi juga keluarganya. Nah, abet
keluargana Pak? Bu, ari Nabi Adam nabat Adam munggul tejeng keluargana karena ada di antara anggota keluarganya yang tidak soleh. Sahana minate Habil. Nabi Nuh juga sama, tidak disebutkan keluarga Nuh karena ada di antara anggota keluarga Nuh juga yang tidak soleh. Sahana mina Kan'an. Tapi ari Ibrahim jeung Imran mah disebut lagi wa ala Ibrahim wa ala Imran. Keluarga Nabi Ibrahim dan keluarga Imran. Ari keluarga Nabi Ibrahim Bu, saleh teh? Soleh. Saha istri Nabi Ibrahim teh? Hajar, sareng Sarah. Soleh teh Nabi Ibrahim. Soleh. Sabaraha istrina? 2. Lamun cadog ibu hoyong soleh kada sabaraha istrina? Belah dia langsung 2. Nabi Ibrahim soleh, istrina soleh, murang kalihna soleh. Wa ala Ibrahim, keluarga Ibrahim. Wa ala Imran. Dan Allah menyebutkan sosok seorang nama, satu nama yang dia bukan nabi dan juga bukan rasul. Pedah naon Bu? Sangkan naon? Beh kumaha ieu teh? Beh urang teu aya di alasan. Lamun bapak-bapak diparentahkeun ku ibu teh Pak cing soleh siga Nabi Ibrahim, bisa jadi bapak teh ngajawab mujuhna we bager oge da nabi eta mah. Diparentahkeun tah siga Rasulullah nya mujuhna da rasul eta mah. Maka Allah menyebutkan wa ala Imran, keluarga Imran. Imran bukan nabi, bukan rasul, tapi keistimewaannya Allah menempatkan nama Imran itu satu di antara sekian nama dalam Al-Quran. Quran surat Ali Imran. Ayat Quran surat Ali Irfan. Teu aya. Quran surat Ali Iib teu aya. Tapi nah bet aya nu ieu mah naon kaistimewaanana. Tah Bapak Ibu kangge urang nu hoyong bercermin ngeunteung keluarga mana yang harus kita jadikan teladan di antawisna. Dari sekian banyak keluarga yang bisa kita jadikan teladan, keluarganya Imran diabadikeun dina Al-Qur'an lebet sawarga. Ibu-ibu hoyong siga keluarga Imran Bu, cuk nu hoyong urang hitung heula. Hoyong teh Bu? Hoyong. Upami ibu hoyong jantan siga kulawargi Imran kahiji. Ibu teh ngandeg bari jeung salakina geus maot. Siap? Oh kitu. Ari panya teh nu lempeng-lempeng we cenah. Nu kadua, upami ibu hoyong jantan kulawargi Imran, maka ibu harus menyiapkan diri punya anak gadis yang nanti anak gadis itu hamil tapi tidak tuh nya salah diwai. Lain tidak punya suami, tidak pernah disentuh laki-laki. Maryam itu ibu-ibu bukan perempuan yang hamil tanpa suami, tapi perempuan yang hamil tanpa pernah disentuh oleh laki-laki. Pak Tarasan Simguring Bapak Ibu, tahun 2022 ayat istri nu hamil tanpa suami. Ayat seueur Pak. Lamun teh mah hamil tanpa suami bisi update status engkeuna teh. Saya Maryam 2022 boga budak bapaan. Walam yamsasni bashar Pak. Dina Al-Quran sebatkeun aku ini hamil tapi tidak pernah ada satu laki-laki pun yang pernah menyentuh aku. Kira-kira ibu-ibu siap kedumurang kali gadis anu kedah hamil tapi teu pernah aya nu noel. Kira-kira lamun di Cilampeni aya nu hamil teu acan nikah ujug-ujug hamil geunjleung moal. Sa Cilampeni Sabandung
pan baheula aya ginanya nu ngaku-ngaku abdi hamil kusaha ku jin cek jin ngeunah ehe teu ngeunah eon. Bapak tahu apa ngeunah ehe teu ngeunah eon gitu? Ujung-ujung nambeleukeun we ka jin cenah. Ujung-ujung hamil mungkin hamil tanpa ada yang menyentuhnya. Ibu-ibu kalau ingin jadi keluarga Maria, keluarga Imran, maka harus menyiapkan diri nanti punya anak yang seperti itu ujiannya. Siap ibu? Tuh. Hayang abu surgana mangandung diberi ujian saberat keluargana Imran. Bapak ibu, dalam Quran surat Ali Imran dari 35 sampai 39 kita belajar. Ternyata ini yang disebut dengan formulasi khusus, Pak. Ngabentuk keluarga anu bakal beres lain jang diri na hungkul, jang turunan kalebet jang anu ngurus-ngurusna. Bapak ibu hoyong uninga tipe keluarga yang bahagia, tipe keluarga yang jadi teladan, tinggal we nu ieu. Dimulai ketika Maryam, ibunya Imran, Pak. Ibunya Imran, istrinya Imran. Id qalat imra'atu Imran, ketika istrinya Imran berkata. Ibu-ibu, kuningan saha nami istrina Imran teh? Ibu Imran. Dupi linggi di komplek mana? Nya lamun di komplek mah disebut ngaran bapakna. Moal aya Bu di komplek mah nami Ibu Siti, Ibu Sukaisi, cenah ge Ibu Asep, Ibu Bambang. Istri Imran itu punya nama, siapa namanya? Bu, atuh apal-apal ngaran istrina? Manya sim kuring kudu nanya deui, upami istrina Anang Hermansyah saha? Eta mah apal Asanti anu kasabar hiji teh Bu? Nu kadua nu kahiji anu kahiji? Ditanya pamajikan Anang Herman sama apal, ditaruh saha istrina Imran? Ibu Imran. Istri Imran itu namanya Hannah. Wa id qalat imra'atu Imran, ketika istrinya Imran berkata, "Keur hamil, Bu." Ternyata ibu-ibu, ketika sebuah keluarga punya program khusus, diprogramkan dengan baik dari mulai ketika dia menikah harus dengan siapa, ketika dia hamil harus ngapain saja, maka insya Allah program-program kebaikannya itu akan terus berlanjut sampai ketika dia melahirkan. Istrinya Imran pan ngadu ke Allah. Apa yang dia sampaikan? Wa id qalat imratu Imran inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Gusti, abdi rek janji ka anjeun, janin yang ada dalam kandunganku ini aku akan persembahkan menjadi hambamu yang terbaik. Nazartu, istrina Imran teh bernazar. Uninga nazar ibu? Nazar uninga? Nazar uninga ibu? Nah nazar teh Pak? Janji. Ari nasar? Artis. Ari kamari lebaran aya kue gini namina. Oh nastar. Mun balanja ka mana? Ka pasar. Lamun teh apal jalan? Cerdas ibu. Imang alti konsentrasi we Pak. Inni nazartu, kata istrinya Imran, abdi berjanji Gusti, sumpah abdi gitu. Lamun ke lahir ya murang kali, aku akan persembahkan dia menjadi hambamu yang terbaik. Ibu-ibu, cobian emutku ibu-ibu, nalika ibu-ibu nuju hamil, ibu pernah janji naon ka Allah? Ucapan apa yang ibu sampaikan ketika ibu sedang hamil? Rata-rata di survei, perempuan-perempuan yang hamil hari ini sekedar mengucapkan cing lungsur langsar, cing salamet, ngan sakitu. Tapi istrinya Imran sejak dalam janin, dalam kandungannya, dia berjanji sama Allah, Gusti abdi rek masrahkeun ieu murang kali. Bapak Ibu, janji yang baik akan Allah tunaikan seperti apa yang dia inginkan, apa yang dia harapkan. Kemawi sok ibu-ibu janji ti ayeuna kene, Gusti lamun abdi engke gaduh artos, abdi rek ngajakan
salembur cilampeun rek umroh kabehana. Amin. Saha nu boga duitna? Teuing saatunya cenah. Ngajanjikeun heula ka Gusti, janjina tina kasolehanana. Lamun abdi kieu hoyong kieu Gusti, diantarkeun ku Allah. Ngan ternyata ketika dilahirkan langsung protes, curhat bu istrina Imran teh ka Allah teh. Falamma wada'atha qala rabbi inni wada'tuha untha. Gusti geuningan nu dilahirkeun teh lain lalaki tapi awewe. Kira-kira mun ibu baheula pernah janji siga istrina Imran rek masrahkeun murang kalihna jang cicing di masjid tapi ditakdirkeun istri, kira-kira rek jadi moal bu? Gusti ralat cancel terjadi ketang da awewe budakna oge. Tapi istrinya Imran menyampaikan sebuah kalimat, wallahu a'lamu, aku yakin Allah engkau zat yang lebih tahu. Wallahu a'lamu bima wada'at wa laisa dzakaru kal untha. Sok sanajan abdi yakin lalaki mah teu siga sami sareng istri. Beda, tidak akan pernah bisa disamaratakan. Laki-laki beda jeung istri, istri beda jeung pamengkeun. Simkeripan kata semuningakeunnya tamboboraah dalam unsur fisik di jero otakna oge lalaki jeung awewe beda. Ukuran hipotalamusna beda, cara mikirna beda, cara melongna beda. Ibu-ibu sumping ka dieu nu diemutan ku ibu-ibu teh anggean, tiung, masker atawa lapar jeung teu laparna. Para bapak dupi anggean dia ke bapak tos sabada kali dianggonan dengan ayeuna. Lalaki mah teh masalahnya Pak. Digantungkeun, dipake deui teh masalah. Dupi ibu-ibu masalah. Kamari we lebaran sabada style ibu-ibu mah. Tuh tingali anu kahijinya salat Id. Balik salat Id ganti jang naon? Jang dahar upat. Dahar upat ganti deui rek silaturahmi ka tangga ganti deui. Lalaki mah tuluy we sapanjang can bau haseum mah dipake deui. Beda lalaki jeung awewe. Tapi ayeuna nya Gusti luar biasa. Ku motekar-motekana jelema bari jeung pikas sabaleun. Maksakeun diri lalaki hayang amprok jeung lalaki. Kan viral kamari geuningannya. Diulem ku hiji ilusioner YouTuber diulem hadir kanggo diwawancara. Pokna teh da ieu mah ngawawancara hungkul nya. Saukur ngawawancara tapi geus jadi bukti yen geuningan meunang kikituan teh ceuk bagal manu lainna. Akhirna pan beuki mahabu poe ayeuna teh Pak. Lalaki beuki jeung lalaki. Padahal engke malaikat bakal bingungeun lamun teu jelas identitasna. Terus teh tak boborake di alam akhirat, di alam dunia we. Lamun aya lalaki tapi dan siga awewe tuluy hayang kacai, kira-kira abusna ka mana? Ka mana, Bang? Ridang dan awewe ayat kelamin laki-laki amun rek kacai abus ka mana? Apa awewe dan oke. Rek abus ka lalaki bisa digerwahkeun ku lalaki dadang-dana awewe. Rek abus ka awewe dake nangtung kiina oge. Tapi kan kabingungeun ustad nalika pas maot eta jalema nu kitu teh. Lamun lalaki mapan almarhum, istri mah almarhumah, ari nu ieu naon ngaranna cenah. Pokona geus we cenah aluminium. Dan laki-laki lain. Walaisa dzakaru kal unsa, laki-laki tidak sama dengan perempuan. Dan istrinya Imran tahu betul. Mangga Gusti nyangakeun ka anjeun.
Maka mulailah kemudian istrinya Imran memberikan nama terbaik. Wa inni sammaituha Maryam. Kemudian aku berikan nama anak perempuan ini dengan satu nama, Maryam. Bapak Ibu, cobian tinggal urut dari mulai kejadian awal sampai istrinya Imran melahirkan. Istrinya Imran, Bapak Ibu, melakukan tugas sebagai seorang ibu dengan tugas yang sebaik-baiknya. Maka tugas kita para orang tua pada hari ini, jalankan tugas kita, peran kita, fungsi kita sebagai orang tua dengan sebaik mungkin. Tong mikir engke kumaha engkewe engke mah. Tugas kita hari ini melakukan peran kita sebagai orang tua sebaik mungkin. Berikan peran yang paling istimewa pada anak-anak kita, pada keluarga kita. Ibu-ibu, dulu ada seorang perempuan namanya Ibu Nyai Solihah Muwaroh. Ibu ninggah saha eta? Teu. Orang mana eta? Teuing. Wau henteu. Beliau ini adalah ibunya dari Abdurrahman Wahid. Saha? Abdurrahman Wahid deh. Tuh, gini kan hafal. Ibu-ibu tahu apa yang dia lakukan setiap hari oleh Ibu Nyai Solihah Muwaroh itu? Setiap hari ketika dia akan menanak nasi, dia memilih biji beras terbaik. Dia doakan beras itu dengan doa sebaik-baiknya, karena yang akan mengkonsumsi beras itu keluarga terbaiknya. Nepikeun ka urusan milih beas wae didoakeun. Dupi ibu-ibu keur ngisikan osok ngadoakeun beasna. Tara keur mahwadah osok ngadoakeun piringna. Pasti ganu gelo wae cenah ngadoakeun piring. Ibu-ibu simkuring diajar dipun biang. Tidak ada pekerjaan, kata beliau, nu mamah paling bunga paling resep iwati moekeun baju. Simkuring pan penasaran naroskeun naon bet resep moekeun baju. Saur anjeunna sababun mamah moekeun baju hidup, baju barudak mamah, baju salaki mamah tiap dipoekeun teh bari jeung ngadoakeun. Gusti cing soleh budak anu ieu keur ujian nu ieu teh Gusti cing dilancarkeun ujianana. Satiap moekeun baju barudak pun biang Pak ngadoakeun ngan saukur ninggal anggeanana. Dupi ibu-ibu osok kitu cara. Oh, berage moekeun Bapak Ibu, jangan pernah merasa menyepelekan pekerjaan-pekerjaan yang seperti itu. Bisa jadi Bapak Ibu ada doa yang terbaik yang ibu sampaikan ketika ibu berjemur itu, dan Allah mengijabahnya. Ke rumah wadah doakeun tah mau rangkai nu geus dahar teh ku ibu teh. Berikan peran terbaik sebagai orang tua meskipun melihat cucian yang numpuk. Kira-kira ibu-ibu lamun ninggal piring numpuk dina tempat kumbaheun ngadoakeun atawa ambek-ambekan. Rek hade kumaha barudak. Heuleung ieu mah ieu barudak meningkat ke tejaik bisa mawadah teh suka medar antum. Umuna teu baik waruh hantem we ambek-ambekan. Kira-kira Bu, kalau seperti itu pekerjaan mencuci piring membahagiakan atau mengesalkan? Tapi kalau kemudian dihadirkan, saya seorang ibu punya peran penting untuk anak-anak saya. Pas ngumbahan piring teh ya Allah, nuhun pun anak sarehat, daharna gede, berarti rezekina loba, nuhun Gusti. Sapanjang ngumbahan piring, rek bunga moal bunga. Melakukan peran terbaik menjadi orang tua. Dan Maryam itu lahir dari sosok seorang perempuan yang memerankan fungsi orang tuanya dengan sebaik mungkin, dijaga buku Hannah teh. Meskipun suaminya sudah meninggal. Kira-kira ibu-ibu beban psikologi seperti apa kalau ibu harus hamil tapi suaminya sudah tidak ada, geus ngantunkeun. Kira-kira kuat tuh ibu? Kasawang ku ibu aya hiji istri ngandek carogena ngantunkeun. Kira-kira kumaha beban psikologisnya?
Duh, ibu dah kumaha ke lahir ke nana, saha anu ngurusna, kumaha biaya sekolah. Tapi Hannah sebagai seorang perempuan yang luar biasa hebat, berjuang terus sampai pada akhirnya lahirlah wa inni samaituha Maryam. Yang pertama Bapak Ibu, laksanakan tugas dan peran kita sebagai orang tua dengan peran yang sebaik-baiknya. Jangan yang ecek-ecek. Pami ibu-ibu dandos badai kauleman sebaik-baiknya atau ecek-ecek. Sebaik-baiknya. Dupil mun make lipstick luhur hungkul handap hungkul. Nah betuanana. Nah betuanana. Nah betuanana. Dah hiji mah ngewa, tidak maksimal. Maka dua-duanya. Panpa ibu-ibu geus duanana didolewakeun, dirapet-rapet di. Ngah. Eta pati mana? Da katingali atuh. Si Muy nanya, "Bu, ari ibu nambet di ngah-ngahkeun beh rata." Atuh pan teliti atuh. Si Muy, "Geus tinggal dikieukeun da beda cenah. Ratanya tidak sempurna." Tinggal. Di lipstik wae hayang sampurna. Di budak oge hayang sampurna, manya ngurus budak alim sampurna. Meskipun secara jujur kita akui, ngurus budak mah teu kaharti. Asli Ibu, teu kaharti sama sekali. Lamun targetna eta budak hayang mulang tarima ka urang ka kolotna. Tadi nu ditikahkeun teh panti alim keneh, diorok keneh diurusna teh. Lamun rek ngetang biaya geus beak sabarahaeun. Cukup 10 juta diorok nepi ka dewasa. Henteu. Lain ngaseukur biaya ti leutik nepi ka dewasa, kawina oge. Sanu ngabiayaanana? Indung jeung bapana gilu mantuan. Ibu gaduh modal kali pamengget sakola ti alit jeung ka kuliah. Satahun beres kuliah kenging pada melan. Gajina 20 juta sabulan. Diparangkeun ka kada gawe menang gaji 20 juta sakaligus menang jodohna. Eta mah keur akad nikah. Beres akad nikah keur sungkem ceurik ibu teh. Diusapan. Kira-kira eta ibu nu ceurik teh sedih ninggalkeun budakna atawa ambek? Ari maneh ti leutik ti biayaan ku mama geus meunang gawe ayeuna boga duit 20 juta sabulan tuluy kawin jeung budak batur. Saha nu ngarasaan 20 jutana? Induna kabagian sabaraha? Ting sabaraha. Dikeun ka eta ibu ditanya ari ibu ceurik teh pada naon? Pedah atoh budak kawin atau kesel yen ta budak teh ternyata gajina didahar ku pamajikanna. Tamun ngukur ibu-ibu teu kaharti ngurus budak mah teh. Naon kahartina coba sok. Tapi kita mendapatkan keberkahan dan kebahagiaan. Lamun dibanding-banding, Pak, gampang mana ngurus budak jeung ngurus hayam? Boga hayamna gitu. Oh gaduh. Nah, apa gampang ngurus hayam? Lamun budak hareeng dibawa ke mana? Ka rumah sakit. Mun hayam hareeng dipencit. Hari tadi budak hamba tadi dipencit. Dibawa ke rumah sakit, cek dokter ku diopname. Bae diopname. Ngabelaan ngalawakeun duit serius? Nu penting mah dama. Aya teh ibu-ibu bapak-bapak gaduh hayam dicanak ka dokter hewan. Pas nyempret teh cek dokter hewan teh kedah diopname. Atau kedah dioperasi usus buntu ieu hayam teh. Kira-kira rek dioperasi teh dipencit teh. Aya budak mah buat diopname. Pan teu kahati lamun baliana mah. Tapi kita merasakan sebagai orang tua ketika melepaskan anak-anak kita. Simburing Pak,
pun anak pangageuna kelas 2 mualimin ayeuna geus kabayangkeun Gusti lamun ke pun anak nikah rek kumaha rasana. Da sim kuring yakin ibu-ibu nontos nikahkeun murang kalihna ada perasaan haru, perasaan sedih atau ndeukeun kayak prosesi sungkeman ganya di Sunda mah. Pas salam teh ceurik ibu teh ngusapan. Ngan kadenya kahatur ka para MC entong sok ngotek teuing lamun nga-MC anu keur sungkeman teh. Nya berlebihan. Entong sok ngilu-ngilu ngatur. Antepkeun we eta indungna jeung budakna sanasi didoakeun. Entong jeung mama. Maafkan aku mama. Cek indungna teh aing teh emak lain mama. Masa kan sok tahu Bu MC itu. Kata MC si mudah yang seuri aya gitu nya. 9 bulan lamanya mama mengandung aku. Cek indungna prematur maneh teh baheula teh. Lamun eudek nanya heula atuh gitu. Sok tahu pisan jeung mama, emak 8 bulan prematur ibu dah teh. Sim kuring kantos Bu disuhungkeun reng saya khutbah nikah di daerah Ciwidey. Abah sakaliannya jeung sungkemana pangmimpinkeun teu bisa sim kuring mah. Teu bisa muki kituan, teu bisa mama. Mama. Teu bisa sim kuring teh. Nya padang pangmimpinkeun we. Sim kuring ibu-ibu sakadar kieu, Bu, mangga tinggal arai murang kalihna. Tinggal arai ibuna. Tekedahnya reosan pelong ehung sakedah 2 menit tuh sim kuring miwarang kitu indungna ceurik budakna ceurik teu make jeung mama teu kudu da sakal mah teh ngaruksak pisan eta budak awewe na panganten awewe geus deku geus 5 menit 7 menit cangkeul Gusti islop cenah elah teuing. Ada perasaan haru, perasaan atau perasaan sedih tumplek di dinya. Karena ternyata apa? Ngurus murang kali ini lain tek mulang tarima. Tapi kita ingin mendapatkan keberkahannya. Si Gahana ngurus Maryam bukan pekerjaan yang mudah. Harus mengurus Maryam tanpa didamping oleh seorang suami. Tapi beliau yakin dengan seyakin-yakinnya. Karena beliau sudah menyerahkan pengurusannya langsung kepada Zat yang Maha Mengatur. Dipasrahkan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti mangga nyanggakeun bantosan abdi Gusti. Ibu-ibu, kalau seorang ibu, seorang ayah, kita sebagai orang tua melakukan peran kita dengan sebaik mungkin, insya Allah ada keberkahan. Dan bisa jadi ada balasan yang sama yang akan diberikan oleh anak-anak kita, meskipun tidak boleh kita berharap, tapi insya Allah bakal udah kaurang. Ibu-ibu, pami ibu-ibu menjalankan peran dengan baik sebagai seorang ibu. Kedua murang kali balita 2 tahun, 3 tahun, teras pup. Biasana reaksi ibu lamun ninggal murang kali pup, kuningan pup pak, naon pup teh? Kira-kira kumaha biasana? Diajak ke mana? Ka WC. Eta budak 3 tahun umurna, ibu teh keur silaturahmi, keur nganjang. Eta budak ngan bebeten we. Ditanya, ente. Geuning bau sautik. Kira-kira ibu pas nungtun budak rek kumaha bahasana? Bu, rek kumaha bahasana? Ataya ibu teh bebeja oke deui. Ngerakeun pisan, keur nganjang ieu. Coba teu mau pemper deui, keresek eueuh ngerakeun pisan. Kumaha cara miceuna? Sapanjang ibu nungtun da budak dikituan tuluy. Pas diombehan, jembel syek momo. Ibu tuh wareg. Jangan pernah kita merasa pekerjaan yang kita kerjakan pada saat itu tidak akan Allah balas pada kita.
Ibu-ibu kabayang ku ibu-ibu lamun ibu tos uzur, tos sepuh, tos nangkarak dina kasur, dipemperan teras micin. Kira-kira murang kali urang didoeun moal ngomehan urang. Cek budak urang teh, "Mama, nya." Nya dibeca atuh betul. Cukup tunggu kitu kakolot mas dosa sia. Cek urang harita. Padahal lamun diputer deui film baheula, urang pan nu kitu ka budak teh. Bapak Ibu, saya belajar ternyata apapun yang kita lakukan pada anak-anak kita, suka tidak suka, ridho tidak ridho, mau tidak mau, akan Allah balas pada kita. Kira-kira Bu, lamun ibu tos uzur, tos sepuh, micen dina pemper bari jeung nangkaran, murang kali ibu teh langsung mayun ke mah urang bersihannya ku teteh. Cek ibu teh isin atuh wios mah pan mamage ridho kapungkung ngurus teteh keur ari. Ayeuna bagian teteh ngurus mama, sok mah cengkatnya hanya lalauna. Ibu kumaha paraosanana lamun kitu? Bu, kumaha perasaanana? Cek ibu teh, teteh ridho mah sok atuh ari ridho mah teh tambahan deui kumaha. Da karasa utik tadi mah. Teu kitu oge mah cenah atuh. Jeung dibursutkeun kabehanana. Kan ridho teteh cenah. Anak-anak kita akan membalas apa yang kita kerjakan pada hari ini. Wa inni samaituha Maryam, karena nama itu doa dari orang tuanya. Tah takdirna Maryam teh apanan kedah hamil kayak kapaeun namanya tanpa ada seorang laki-laki yang pernah menyentuhnya. Tapi karena doa seorang ibu lah ketika memberikan nama terbaik bagi anaknya, itu teh jadi doa. Umawi para bapak, para ibu, upami gadung orang kali kudu puguh ngaranan budak teh. Entong kamari keur usum Aldebaran, ngaranna Aldebaran Al-Fakhri. Mana artina? Nya kitu we lah cenah. Kan sepuh orang kapungkurnya masih nami teh ringkas. Namanya teh Ii. Aya Bu Ii di dia? Oh aya, mana Bu Ii? Oh Bu Ii. Lamun teh Ii teh Bu? Ongol aya mamanya ngaran budak ngaranna. Simkuring naros kapun biang mah ari nami teh naon artina? Ngamina Irfan Firmansyah teh naon artina? Da kada-kada arti atuh mah. Kapun biang naroskeun. Pokona macing soleh lah cenah. Entah yang apal. Sapun biang teh ari Irfan teh jaman pinter. Mudah-mudahan hidup pintar. Alhamdulillah. Ari Firmansyah naon? Firmansyah mah pamere aki. Kumaha maksudna? Sabab si aki harita ibadah haji, ta pasti aki balik anjeun lahir. Jadi cek si aki teh mudah-mudahan akina geus migawe firman Allah ibadah hajina syah. Oh gitu. Firman sah teh yang sudah melakukan ibadah haji dan mudah-mudahan ibadah hajinya sah. Jadi minimal di doa lebih Pak Iib. Naon hartina Pak? Pan kena gaduh hartosnya Pak. Nu aya ibu-ibu lah make ngandeg tangtoskeun naon namina. Entong sagawayah masih ada nami teh. Ada orang Sunda cenah cekape ku Pipin. Aya Pipin nabi dia. Pipin beh rada Arab-Araban make taman al cenah. Al Mutaffifin. Boga rasa hayang pakai ngaran Arab tapi salah artina Pak. Al Mutaffifin mah orang yang suka mengurangi timbangan. Oh gitu artina teh. Kudu puguh artina. Wa ini samaituha Maryam. Kita belajar dari keluarga Imran melakukan peran dan fungsi terbaiknya. Kemudian selebihnya berharap besar pada Allah. Apa harapannya Pak? Dina ayat berikutnya Allah menyebutkan fataqabbalaha. Kalau bahasa acana
Istina Imran menggunakan kalimat fataqabbal minni. Bapak Ibu, mengurus anak itu adalah bagian dari ibadah. Kalau bagian dari ibadah, maka harapan terbesarnya diterima sama Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ngaraos teu ngurus murang kali, ngagageun murang kali di bagian dari ibadah. Nah, itu baru gak budak itu. Karena kita merasa mengurus anak kewajiban saja, bukan bagian dari ibadah. Padahal ibu-ibu, apapun amal yang dilakukan dan dikategorikan ibadah, maka sampaikan harapan besarnya sama Allah. Rabbana taqabbal minna. Lain ngangkul kamari ke Ramadan ngucapkeun taqabbalallahu minna wa minkum. Ayo naroskeun Ustaz, nah teu minal aizin wal faizin. Jadi sebaik kieu ai hartina naon kitu minal aizin wal faizin teh. Mohon maaf lahir dan batin. Ya sim kuring eta mah teu beda. Siga ibu abus kabang aya kekeset. Tulisanna welcome, hartina teh kekeset gitu. Teu nyambung eta mah. Taqabbalallahu minna wa minkum kita bacakan ketika selesai Ramadan saja. Padahal apapun amal ibadah kita, maka sampaikan harapan besar. Rabbana taqabbal minna, seperti ibunya Maryam yang berharap besar pada Allah, fataqabbal minni. Ya Allah, terima amal saya ngurus budak anu ieu teh. Kalau merasa membesarkan anak itu bagian dari ibadah, maka sampaikan harapannya sama Allah. Rabbana taqabbal minna. Dupi punten Bapak Ibu, hubungan suami istri ibadah bukan? Nah, kalaunan ngajawab. Ibadah bukan? Ibadah. Para bapak sareng se nyumponan pangabutuh bapak sebagai seorang suami. Kantos dengan doa bapak, Rabbana taqabbal minna. Pak? Bu? Dupi ibu-ibu rengse nyumponan pangabutuh bapak ngadoa teh ka Allah, Rabbana taqabbal minna. Nah, beuteung ngadoa kieu tempat ibadah eta teh. Cek bapak teh nya tuh gemer kadoa we cenah. Beres teh Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Cek ibu teh aqulu qouli hada wa astaghfir. Abang kerja tamhid dulu langsung aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibunya Maryam pun juga sama, fataqabbal minni. Gusti tampi amal ibadah ieu teh abi teh ngurus budak teh capek nyaan. Tapi yang diterima ku anjeun jadi amal soleh. Karena saya berharap engkau ridho wahai Allah. Ibu-ibu, kalau ibu berharap besar ketika ibu ngurus anak dan Allah meridhoinya, kira-kira rek dileuwihkeun emosi atau nyaah ka budak? Damun urang puguh tujuanana ngurus budak teh hayang milari ridho Allah, maka apapun yang kita ikhtiarkan Gusti, nu penting mah anjeun ridho, sing penting ridho. Rek kumaha wae kondisina, nu penting anjeun ridho Gusti. Fataqabbal minni, dan Allah kemudian menerimanya. Fataqabbalaha, dan Allah kemudian menerimanya. Dan tidak hanya menerimanya saja, tapi juga wa anbataha. Kemudian Allah memberikan perkembangan binabatin hasan, dengan perkembangan yang baik. Ibu-ibu, kalau kemudian kita merasa mengurus anak itu bagian dari ibadah, dan kita berharap diterima sebagai amal soleh kita, kemudian kita serahkan sama Allah, Gusti, aku serahkan semuanya kepada Engkau wahai Rabb. Dan Allah nanti akan yang mengatur segala-galanya. Tidak perlu direpotkan tentang urusan kedepannya mau seperti apa anak-anak kita. Biarkan tangan Allah yang mengatur segalanya. Biarkan kun fayakunnya Allah yang mengatur segala-galanya. Bagi bapak ibu, lamun urang nu kudu merhatikan budak urang tuluy-tuluyan, kira-kira capek moal? Kira-kira sanggup teu urang Pak, Bu, nyolehkeun murang kali urang kuleungeun urang sorangan? Moal.
Ngan dua leungeun ibu teh budak 11. Kudu kumaha nyolehkeunana. Nu ieu ting ka mana, nu itu ting ka mana. Wong tadi simui tepang sareng kakak kelas simkuring di daerah Pangheotan. Murang aya 11. Ustaz Iwan namina teh. Simkuring, Kang. Ari akang apal teu. Budak akang hiji-hijin apal. Nu hiji semester sakitu kuliahna, anu kadua nepi ka nu panghandapna kelas 2 tahun cenah ayeuna teh. Siming naroskeun ari tanggal lahirna tah eta mah nu poho. Ting tanggal sabaraha? Ting tahun sabaraha di cenah. Pokona mah ieu lanceuk adi lanceuk-lanceukna. Harus simkuring nyaan geuningannya. Lamun urang rek nyolehkeun mah urang kali ku leungeun urang sorangan moal sanggup. Tong boboda jang nyolehkeunana, inget-inget tanggal lahirna ge poho. Para bapak, di dieu emut Pak, tanggal lahir urang kali bapak tanggal sabaraha? Pak? Ibuna nu apal. Tarang ngapalkeun. Dupi tanggal nikah bapak apa ti kapungkur? Tanggal gajian. Tanggal gajian nu apal. Ti tanggal sabaraha? Simkuring pas ditaros. Ustaz, ari Ustaz nikah sasih naon tahun sabaraha? 2004 cek simpen. Sasih naon? Sasih April. Cepun bojo. April cuk saha April cuk? Oh, salah. Oh deui simkuring teh. Pernah tahun sakitu ulah nikahna teh. Kalau kita ingin mengusahakan kesolehan anak-anak kita dengan kedua tangan kita moal sanggup, maka kita belajar Bu dari ibunya Maryam yang menyerahkan semuanya sama Allah, biar kun fayakunnya Allah yang mengaturnya meskipun tidak ada sebab sama sekali. Wa anbataha nabatan hasanan. Allah Subhanahu wa taala yang mengatur tumbuh kembangnya Maryam menjadi anak yang soleh. Tidak hanya itu saja, wa kaffalaha Zakaria, dan Allah kemudian memberikan ganti terbaik ketika bapaknya Imran tidak ada, maka Allah hadirkan Zakaria, seorang nabi dan rasul. Bapak Ibu, sanes pada ngawilah billah. Saha di antais Bapak Ibu anu murang kalihna sakola di pasantren. Cuk. Di asramakeun aya? Aya. Dupi Bapak Ibu teh ustad, ustadzah sanes. Sanes. Tapi anak-anak kita hari ini mendapatkan ilmu dari guru-guru terbaik. Dari ustad, dari ustadzah. Kedah kumaha carana pasrahkeun ka Allah. Tong lebating mikiran, tong lebating ngatur. Ima budak di asramakeun, duh inget wae kumaha daharna, kumaha sarena. Padahal mun ditanya budak urang jarong jon we ditu sarena beureuh, daharna ngahuap biasa. Dan nuriweuhna biasa nama indung bapa. Jarong jon barudak. Karena kita sebagai orang tua mendapatkan berkah ketika menyerahkan semuanya sama Allah, dan Allah gantikan peran kita oleh peran-peran guru dari anak-anak kita. Dan mun simkuring kedah ngajar pun anak diajar bahasa Arab, diajar sagala pada moal sanggup po. Ilmu muslim sakieu-kieuna. Tapi kemudian Allah angkatkan guru-guru terbaik bagi anak-anak saya. Sehingga orang pan sami gitu. Seperti halnya yang dialami oleh Maryam. Maryam ini Bapak Ibu seorang anak yang tidak punya ayah. Ibunya pun juga meninggal, tapi Allah berikan ganti yang terbaik. Wa kaffalaha Zakaria. Maryam keluarga biasa, bukan nabi, bukan rasul, tapi akhirnya yang mengurus Maryam seorang nabi dan rasul. Wa kaffalaha Zakaria. Ibu geus teu aya, bapak geus teu aya, tong sok hariwang ari budak urang ke kumaha jeung saha kawinna, kira-kira salakina ke boga duit loba moalnya. Budak urang kakak 2 bulan geus mikir siga kitu stres ku urang teh. Pasrahkeun ka Allah. Wa kaffalaha Zakaria. Nah, kalebet Bapak Ibu, dina ilmu psikologi kita belajar ternyata ketika ada seorang anak yang kehilangan tanda petik figur seorang ayah, karena Maryam tidak mendapatkan peran ayah dari Imran yang sudah meninggal, maka Allah hadirkan Zakaria, sosok laki-laki yang menggantikan peran ayahnya. Jangan pami aya di antais urang anu murang kali nantos teh bapakna pilarian peran penggantinya.
Bade ku uwana, bade ku emangna, bade ku akina. Nu penting aya sosok pameget. Beh apaleun oh siga kieu jadi lalaki teh. Entong ku ibunya lieur ada moal sangem. Ibu akan susah menjalankan peran sebagai suami, sebagai istri, sebagai ibu dan ayah bagi anak ibu. Maka cari penggantinya. Lamun ibu teu acan hoyong nikah deui aya tos nikah dieu mangga ku eta penggantosna. Wa kafalaha Zakaria, dan kemudian Allah mendatangkan Zakaria. Kahiji Bu, tugas kita sebagai orang tua laksanakan sebaik-baiknya, dan yang kedua tujuannya jelas, mengurus anak ini bagian dari ibadah dan kita berharap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira keajaiban apa yang nanti akan didapatkan oleh kita? Bapak Ibu, ternyata keajaibannya seperti yang dialami oleh Maryam. Ketika Zakaria setiap kali masuk ke mihrabnya, wajada indahu rizqan, sudah mendapatkan rizki berupa makanan yang bisa jadi pada saat itu tidak ada orang yang menikmatinya. Di mana Pak mimitina ieu teh? Maryam, perempuan yang tidak kemana-mana, yang tinggal di mihrab sebuah masjid saja, tapi kemudian semua kebutuhannya tercukupkan. Ditaros panku Zakaria teh, di mana itu Maryam? Diwalar panku Maryam teh, huwa min indillah, sadayana ti Allah Subhanahu wa taala. Dimulai dari orang tua yang memahami peran penting dan tugasnya sebagai orang tua, maka anaknya mendapatkan keajaiban. Jadi Bapak Ibu, kalau kita berharap anak-anak kita di kemudian hari mendapatkan keajaiban-keajaibannya, maka biarkan diri kita melakukan peran terbaik sebagai orang tua. Simkuring emut bisa Bapak Ibu pun aki tipayun oleh kasim kuring menuju kelas 4 SD, kantos kahebos ku kompor kabulung masih keneh aya Bu, tapak tilasan di kulitna rada keron palih dieu jeung palih dieu tong hayang ningalnya cekapun bojo ningalna keron sim kuring ka aki sim kuring Pak isin nu kieu katinggal cek pun aki keun bae lamun anjeun engke indit ka Mekah make kain ihram pan katingali belah katuhuna teh keron. Jadi moal pahili bakal katingali mana anjeun mana lain anjeun. Bapak Ibu, sim kuring ngawitan angkat ka haram ka Mekah. Pas melong keron anu ieu jo langsung inget ka pundak istri. Ternyata betul ucapan orang tua itu jadi doa. Tong saucap-ucapna ka budak dasar pikas sebeleun. Rungsing, udah nyapekeun. Siap-siap bakal rungsing, rudet, nyapekeun. Berikan doa terbaik kasep, bager, soleh, pinter. Keun bae hideung oge teu naon. Kasepkeun we. Pan ka sawah budak urang teh hideung, digeruan hideung ka dieu. Aing hideung, aing hideung, aing hideung. Maryam jadi sosok teladan bagi kita. Keluarga Imran jadi teladan bagi kita. Wa kafalaha Zakaria, ditanggung oleh Zakaria, kemudian mendapatkan keajaibannya. Maka siap-siap Bapak Ibu, ketika kita melakukan tugas kita sebaik-baiknya, keajaiban-keajaiban itu akan Allah turunkan untuk anak-anak kita.